kan beda ibunya ari bahagia mah relatif gitu tong ningali harta tong ningali ayeuna banda da teu jadi jaminan loba harta nu jadi bahagia mah ku akhlak anu mulia bukan ku logam mulia dari abdi ge loba tatangga ece unggal poe dahar sanguna ayeuna di rumah makan ampera dengan sanguna lauk nila caina ge aqua gelasna pisensa gulangna ge meni loba tiungna ge merekna meni beda-beda rupa-rupa aya Joya aya Eljata aya gelombang cinta tapi rumah tanggana ibu teu bahagia da salakina kagoda ku awewe SMA. Mudah-mudahan satu hati meskipun tidak satu jiwa. Ibu di dia urang Cilamaya, Masya Allah luar biasa. Terima kasih. Jazakilah. Iya tete iya ibu, jangan dilihat dengan tampilannya. Jangan dilihat dalam tampilannya. Meskipun ibu gaya, meskipun ibu pakai baju ayeuna nu jutaan rupiah hargana, belum tentu kata Allah mulia. Tah mulia keneh nu ieu. Bukti ka abi merek kopi mana ieu mah teu malalikir nu gara raya mah teu merek sok akang nuju naon ieu oh masya Allah aya nu mau aki-aki ternyata luar biasa aki-aki normal kanu geulis ge resepeun nuhun mang mudah-mudahan icalan mang sing laku. Ibu tidak usah tepuk tangan, saya tidak mau merepotkan karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran. Enten bapak kapolsek tingali pak polisi palang ieu nagenan jabatanana tapi kan ka bintang 1 bintang 2 urang mah bintang 7 puyeur 16 opat sakit kepala. Bapak polisi mah jabatan abu palang 1 palang 2 urang mah palang kakan. Jabatanana S1 S2 urang mah S teler. Tapi mohon maaf Bapak, Pak Polisi, Pak Babinsa, meskipun gagah, punya pangkat, baju rereng, mawa pistol dengan wanita kalah. Meskipun ibu awakna leutik, awakna pegang, wajahna hidung, henteu geulis, tetap akan mengalahkan laki-laki. Hidup awewe. Ieu nu keprok korban. Cek ekornya ditutup, cek tribal diangkat, cek terus tribalnya angkat deh, cek kurang kene seetik deh, cek Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh duka acar nuangna dibarasehan duka tarunuh duka lalapar nu ngajawab salam soratna rada eueuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli korma di kardusan daun salam ejeng opak ieu jalma loba pisan hanjakal nu ngajawab salamna kurang kompak. Melak jati sisi leuweung di ceboran make cai bisi tadi keur malaweng ajaran sakali deui. Siap? Ibu bade ngawaler, bade tarik, bade kompak. Cak sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ngawaler salam 3 kali sabab abdi maca salamna 3 kali. Jawaban ibu ridho henteu? Ikhlas ibu ngawaler salamna? Sadar teu kapaksa. Haji Sulam di imah Cenunung
nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Haji Sulam di imah Ceu Isah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Haji Sulam di imah Ceu Iroh nu ngajawab salam sing tariasa arangkat haji jeung umroh. Punten ibu ari amin tarik ari daftar acan. Sabab init ka Mekah tiasa dugi ka Mekah bade haji bade umroh tidak cukup dengan amin saja, karena syarat ibu tiasa dugi ka Mekah urang Cilamaya ibu-ibu wanita pengajian eueuh deui syaratna kudu aya dukungan ti salaki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu tong malaweung ayat Al-Qur'an engke tungtungna hoyong dibantuan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsalladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Kalau wes seragam ari alim tungtungna. Innahu huwas sami'ul basir. Al-ayat sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Izin ibu abdi lungsur. La ilaha illallah. Bacakan kalimah tauhid, kalimah thayyibah. Sandaran kita ibu di alam dunia, janganlah engkau bersandar kepada manusia. Sandaran yang paling kuat adalah sandaran kita hanyalah kepada Allah Subhanahu. Makana jam ayeuna detik ayeuna karena nu hadir ibu-ibu ahli mupasirin tukang kapalasar. Da ngajina ge ieu teh di deukeut pasar. Oh, di luhur pasar. Ieu teh sadayana ahli mupasirin tukang kapalasar. Bahkan sebagian aya nu gaduh jongkok di pasar. Bahkan diukna ge di luhur pasar. Bahkan engke balik ge jarajan heula ka pasar. Nu kapalasar, nu ahli ka pasar, nu tukang di pasar, sadayana hirup di alam dunia, mohon janganlah kasasar. Betul. Makana kuatkan akidah jam ayeuna detik ayeuna sabab tampilan ibu jeung bapak teu sarua. Sok akang nuju naon ieu? Oh, masyaallah. Aya nu mau aki-aki. Ternyata luar biasa, aki-aki normal kanu geulis ge resepeun. Nuhun mang, mudah-mudahan icalan mang sing laku. Ibu tidak usah tepuk tangan, saya tidak mau merepotkan. Karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran? Ibu tukang kapalasar, nusuk ke pasar, hirup tong kasasar. Silakan tampilan hari ini boleh beda. Upami di payun mah ketingali ieu teh nu hejo teh ibu-ibu muslimat. Betul. Sok resep abdi mah hari ningali ibu-ibu muslimat teh. Da abdi genan baheula mah pernah jadi ketua muslimat di Kecamatan Cineam. Jadi ketua patayat, seragam teh kieu harejo. Tiung hejo, baju hejo, topikeun kas lempak ge hejo, tas ge hejo, matak lamun lompak teh jiga lonok keceu ngabri. Jamaah sadayana kaheula buah sadah entong waka protes ieu. Sabab ieu lain salah abdi tapi salah panitia. Ieu panggung jauh teuing jeung tenda.
sedangkan interaksi ibu ayeuna komunikasi jamaah jeung penceramah itu dibutuhkan. Entong keprok deui. Ibu, makanya yuk ibu kuatkan akidah. Sandaran kita hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisi ibu nuker nyekel HP ayeuna maut. Ngan ku abdi marek didoakeun heula nuker nyarepeng HP sing aya kuotaan. Ieu nuker bararingung ibu nuker pararusing. Barokah ngaos ibu sing leungit pusingna. Mata keur ngaji mah tong ningalikeun ka pusing, tong ningalikeun ka susah, sanajan di imah loba masalah, titip keur ngaji mah ibu kudu loba sedekah. Kumaha? Tanu benghar, tanu miskin, tanu gelis, tanu butut, tanu penek, tanu jangkung, hirup di alam dunia tidak akan selama. Matak memeh pengajian diteraskan, yuk orang akidah kuatkan, bacakan kalimah la ilaha illallah. Bisi nu balik dia iya nu disarisi calikna, komo nu dipairayunan abdi, apalagi nu di tengah. Bisi orang ayeuna ku Allah dicabut nyawa, moal hanyakal jabaker ngaji, heg ngalepaskeun nyawa nak nuju maca kalimah la ilaha illallah, maka maut ibu jeung bapak bakal husnul khotimah. Ulah wa ka amin da sakaratna ge acan. Insya yuk sama-sama AA tepakan mumpung ayat tepakan hadroh grup terbangan, grup hadroh ijo tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat. Yuk AA tepak, kurang maca salawat, kurang maca kalimah la ilaha illallah. Yuk la ilaha illallah, la ilaha kela arek moal ieu teh. Lila nunggu. Yuk sadayana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Ajib Muhammadu Rasulullah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah ya Rabbi bil mus salawat waghfir. Ya nu palih dia malikna ka dia balik kanan. Ummi maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khair khalqi kullihim ya Rabbi bil. Semuanya sholawat biar kita diberi syafaat, biar kita diberikan rahmat. Iya sadaya jamaah doa namugi diijabah. Kurang kompak amina kela hup heula. Siap amin. Yuk iya sadaya jamaah doa namu diijabah, sing tiasa arangkat jarah ka Mekah sareng Madinah ya Rabbi balik dan waghfirlana mamadaya wasi'aka. Panitia sareng jamaah mugi ku Allah ditambih barokah.
wasallim wa barik. Tanpa tepakan heula, saya mau ngecek suara dulu. Nu belah dia wungkul. Ya Rob. Bibir Mustafa balik makosidana wafirlana. Semua keluarkan suaranya. Ya wasi'al karom. Saya kasih nilai 50. Nu belah dia wungkul. Bapak upami bade moto abdi teking ti sisi bilih penyon ti dia ti teh. Sok ieu nu sisi pasar. Ya Rob. Bibir Mustafa balik makosidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Luar biasa, tidak kalah semangat lagi. Ibu-ibu nu beh dia loba, ibu-ibu nu beh dia kurang loba, tapi suaranya kalah dengan yang banyak. Tepuk tangan untuk semuanya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tong ditepakan aya nama ulah diaminan tapi tuturkeun tungtungna wungkul. Mun keur ngaji kudu jempe. Ai jempe teh naon di dieu? Cicing, rehe ulah ngom. Mun keur ngaji kudu ulah bari nyoo wae. Komo bari ngadon tibra. Awas digonol kelong. Ya Rabbi bil Mustafa Balik makosidana waghfir lana ma madha ya wasi'al Ajib. karami. Lanjut. Bantuan deui salawe 20. Aya injuk dina meja awewe zaman Ayeuna raresep nganjuk tara bebeja. Ya Rabbi Bibir Mustafa sok tepak selawatna ke sunana ulah ditepak sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hup. Lila tuh. Hayo hap hap hup hup. Salawe 20. Mobil sedan cetna hejo awewe zaman Ayeuna raresep dan teu bisa ngejo. Ya Rabbi Bibir Mustafa balik sidana waghfir lana ma madha ya Semangat. wasi'al karami. mus. Hayo dilemetan. Hiji deui siap. Dina lebu mangih kacang polong meuli padi di pasir kirisik. Ieu ibu-ibu meuni teu eureun melong ningali abdi mirip Dewi. Ya Rabbi Bibir Mustafa balik makosidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Urang didareg-degen ibunya 5 menit deui we. Uyos da amplop mangkes dirapet ieu. Nu dipihormat pengatur acara MC-na dipalih ditu. Jadi ieu teh berbagai macam-macam baju jeung tiung. Muhun berarti ieu teh beda-beda majelis taklim. Sabab setiap majelis taklim punya seragam tersendiri, masing-masing boga seragam. Muhun nu bulan Rajab tahun kamari ge can lunas ayeuna geus nyarieun deui. Benar? Tah, matak cek ibu bener paingan atuh nu beh dieu mah ngajina teh jiga nu keur laloba pikiran. Jigana ieu teh keur mikiran Mang Aang. Bukan Aang Haji dan Aang Asep yang ada di pikiran ibu adalah nu di pikiranku ibu Aang Suran.
sabab geus karolot kieu mah ibu lolobana jelema teh lain kerja ratu cinta tapi kerja ratu tempo bener teu jadi nu bae ditu mah seragamna kitu mungkin itu mah majlis taklimna naon ieu nu bae dieu lah pokona mah teu apal da teu aya tulisan nu penting mah ibu semua jamaah ketua majlis taklim nu aya di Cilamaya tergabung Majelis Wanita dan Dakwah disingkat Mawaddah lain warohmah Mawaddah Majelis Taklim Wanita dan Dakwah upami mawadah nu aya dina Al-Qur'an mah ibu pan aya wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah aya eta mah lain mawadah itu artina majlis taklim wanita dan dakwah ari mawadah eta mah nyaeta mawaddah adalah cinta ngan pasti ibu ge ka dieu teh ieu teh gaduh mawadah betul ibu kadieu moal bisa naik init ngaji ece kadieu moal bisa naik angkat pangaosan kalau dalam hati tidak ada rasa mawaddah naon ari mawaddah cinta ibu kadieu doronganana karena ada cinta ibu nu di sisi tapi kan kasemangat ngaji yang jadi motivasi karena ada cinta rasa cinta sok da moal teu nyambung jeung jurig TV mah yang bernyawa sejak mama kela aa meuni eueuh kahayang geura sok dukung ieu jurig TV rek nyaranyi sok datara unggal tahun kikieuhan teh mumpung aya grup hadroh mumpung aya nu mayar sok ibu mah gratis wah rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci kompak takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah aya seetik deui delemetan deui naon ibu nu ngadorong ibu ka dieu rasa cintana ka saha bukan ka panitia semata bukan ka palurah bukan ka Pak RT bukan ayeuna ka Pak RW bukan ka Bapak Kapolsek Bababinsa tapi yang dorongan ibu merasakan ada cinta pada hari ini dugikeun ka ibu ninggalkeun jualan di pasar tapi kan ka ibu ninggalkeun ka sawah kunaon rasa cinta ka saha nu dimaksud adalah cinta ka junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam makanya tepuk tangan semangat untuk para panitia penyelenggara ieu acara wabil khusus kanggo Bu Haji Saadah nu parantos ngalangkungan mantena ngangkir abdi tiasa tepang sareng urang Cilamaya luar biasa ibu-ibuna gareulis garaya sawareh alhamdulillah nu dihormat kersana para alim ulama para jengan para kiai wabil khusus ketua majelis taklim nu aya di Cilamaya wabil khusus deui Bapak Majelis Ulama Desa nu dihormat aparatur pemerintah dari mulai atasan hingga bawahan manawi aya Bapak Lurah aya nu mana Pak Lurah oh eta pas ngaliuk teh keur seuri ternyata pas kadia teh ningali keur melongkeun abdi jadi timbul pertanyaan ada apa di hati Pak Lurah Bapak Lurah Bapak Kapolsek Bapak Binsa Bapak RT Bapak RW tak lupa pula Ibu Direktur PT Taza Mulia Barokah kersana teh Haji Nina dan yang paling saya banggakan karena moal aya wasilah mun ayeuna abdi tiasa ka dieu aya jalan aya pelantarana kersana Bu Haji Saadah dan alhamdulillah nembe pisan ibu anjeuna parantos muka cabang kantor umroh PT Taza Mulia Barokah tak iya nu gaduhna teh PT Taza Mulia Barokah teh ibu nu nganggo kerudung beureum alhamdulillah tadi mah ku abdi teh rada di haruan teteh mah di beureum cing teh tapi ternyata di
di dia seueur baladna. Mudah-mudahan satu hati meskipun tidak satu jiwa. Ibu di dia urang Cilamaya, Masya Allah luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Jazakilah, jazakilah. Iya teh, iya ibu. Jangan dilihat dengan tampilannya. Jangan dilihat dalam tampilannya. Meskipun ibu gaya, meskipun ibu pakai baju ayeuna nu jutaan rupiah hargana, belum tentu kata Allah mulia. Tah mulia keneh nu ieu. Bukti ka abi merek kopi. Mana ieu mah teu malalikir. Nu gararaya mah teu merek. Tong merek boro-boro merek kopi. Nyawer ge teu rebu-rebu acan. Dicontohan ibu kuno kieu. Hatena alus karena siapapun yang berani bersedekah mana kosomalun min sodakotin bal yazdad, harta yang kita sedekahkan, sedekahkan, jariahkan, bal yazdad akan Allah tambahkan, bal yazdad akan Allah tambahkan. Tong waka amin merena gencan. Ih waka-waka amin ingsa sing kompak ingsa nuhun nyelengnya meni apal atuh Bu Haji tadi pasantren teh kalau mando digawe buhun nuju ngarenovasi asrama putri pondok pesantren Al Abror yang didirikan oleh orang tua saya tahun 78, berarti tos berapa puluh tahun belum direnovasi santri putri loba nu digawe ayeuna menang kopi. Ayeuna teh ibu kurang baja, kurang kusen, pokoknya nama mudah-mudahan aya nu mere ti dieu. Nuhun nyananya ibu. Lanjut kita lanjut. Kela sekedap deui. Nu dipihormat kersana ibu-ibu jamaah majelis taklim warga masyarakat urang Cilamaya ngaos teu kedah lila di lila ge tara diarapalkeun ieu. Jadi ngaji mah urang singkat padat melekat, jangan lupa pulang bawa ilmu anu manfaat. Pangeus ieu karek-keresekna wungkul. Sing meni kurang kene berkat-berkat cuy. Nu dipalih payun mah kantun keresekna teh tos jadi korban di senalan. Dahareuna mah geus erep di tuangan. Salah cek ibu teh cenah lamun ngaji barang dahar teu salah. Sabab kebiasaan awewe mun init ngaji nu penting daek hadir kana pangajian. Kumaha ieu jeung kana dahar. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kalangkung ibu penghormatan untuk tim kameramen tuh itu Bu YouTuber wungkul. Eta teh bisi ibu hoyong nonton saha wae tukang ceramah tuh YouTube na eta tah ngaranna teh RC dakwah duka teuing naon nya. Buhun eta teh loba video-video abdi teh dina YouTube eta teh bari tara mere hasilna teh. Kan bae lah berbagi-bagi rezeki lah. Nu dipihormat kersan abdi ka dieu teu nyalira aya pun adi manghaji beben karena abdi lahir 3 bersaudara. Abdi pangageungna Aah nu kadua manghaji beben aya tuh nu ngange acuk hideung. Nu katilu tengiring pun adi namina Haji Cecep jadi trio ABC Aah beben Cecep. Bojona Haji beben manu ieu tah Bepa. Ari nunuyun abdi tadi ka pangusaha itu adalah suami tercinta yang selalu setia. Makanya ibu punten ari salaki mah kudu kitu setia ulah ningali kasepna jang naon teu setia mah. Da butuh suami teh anu jud, nu seti, tanggung, gede perha. Ibu syukuran ka Allah mun ayeuna boga salaki nu gede kanyaah. Naon eta? Itu nu nyekal kipas teh. Da kaciri ku abdi mah. Maka tiung beureum. Nyebut gede nu kitu. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ibu sekarang sudah berdiri cabang kantor PT Taza Mulia Barokah travel umroh dan haji. Alhamdulillah tos izin itu nu gaduhna bilih aya urang Cilamaya nu hoyong maksad ngiring umroh sareng Bu Haji Saadah aya tempatna tos aya kantorna PT Taza Mulia Barokah. Apa itu Taza? Travel yang akan tetap dan jaya. Amin. Amin. Mudah-mudahan notos ngiring umroh ka travel PT Taza sing mulia jeung barokah. Sabab ieu ngaranna Taza Mulia Barokah. Ibu mudah-mudahan sing enggal dinasibkeun ku Allah.
teu boga duit nak ngiridit we ka Bu Haji Saadah. Nu penting mah berangkat we lah kan iraha we mayarna mah. Muun. Judul pangaosan Ibu urang bacakeun dalam rangka suatu bantuan nyora dalam rangka memperingati Isra Mi'raj saw tong dileuwihan dan nulis nage jadi baca akur kenjeng aya dina tulisan Isra Mi'raj Nabi Muhammad saw dan menyambut Ibu hop sakitu hapunten Bapak Kapolsek menyambut hari Bapak, hari Ibu yang selalu diutamakan. Makanan negara Indonesia aya peringatan sangkut pautna jeung awewe aya ngaran Hari Kartini teu aya Hari Kartono. Aya Dharma wanita eueuh Dharma pria. Aya deui hadis al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga ada di bawah telapak kaki eueuh hadisna eueuh dalilna dina kitab Taurat Injil Zabur termasuk Al-Qur'an. Surga di bawah kepala bapak, surga di bawah kaki bapak teu aya. Makana Nabi Muhammad pun bade wafat, wahai ibu-ibu, saya bangga dengan saya wanita, ibu pun bangga dengan ibu seorang perempuan. Makanya punten Bapak Kapolsek tingali Pak Polisi palang ieu nagenan jabatanana tepikeun ka bintang 1 bintang 2 urang mah bintang 7 puyeur 16 opat sakit kepala. Bapak Polisi mah jabatanna Bu palang 1 palang 2 urang mah palang kakan. Jabatanana S1 S2 urang mah S teler. Tapi mohon maaf Bapak, Pak Polisi, Pak Babinsa, meskipun gagah, punya pangkat, baju rereng, mawa pistol dengan wanita kalah. Meskipun ibu awakna leutik, awakna begang, wajahna hidung, henteu geulis, tetap akan mengalahkan laki-laki. Hidup awewe. Ieu nu keprok korban. Makanya mohon maaf bapak-bapak, jangan suka menyepelekan perempuan dong. Bapak hidup di alam dunia akan terasa hampa kalau tanpa ada wanita. Lalaki hidup di alam dunia sepi kalau tanpa ada istri. Jangan sampai melukai hatinya karena wanita tidak hak untuk disakiti, wanita tidak hak untuk dihianati, tapi perempuan hak untuk dihargai dan dihormati. Anjay. Si iya asa dibela. Sok atuh keprok ece. Tadi lain ayeuna. Ibu, ibu, makanya Nabi Muhammad bade wafat ece nitipkan ke para sahabat apa yang diwasiatkan. An-nisa, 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 kata Nabi, nitip kaum Hawa, nitip ibu-ibu, nitip awewe. Punten mengpung aya laki awewe teh tong sok digawekeun. Sabab wanita tidak pantas untuk dikerjakan, tapi untuk dibahagiakan. Sabab wanita bukan diciptakan dari tulang pundak, berarti pemajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Well, sing tarik. Kieu kan pereupna. Well, wanita oleh Allah tidak diciptakan dari tulang kepala, berarti pemajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Mohon lalaki nu kudu usaha teh sok lalaki tukang ulah kalah olohok wae mikir nusok nguseup engke mah usaha ya mah aya we nguseup teh nguseup udud. Bu, jangan sampai engkau menyakiti hati istri. Nabi Muhammad wafat titip awewe ieu mah hayu we pamajikan teh ceurik unggal poe di juru dapur. Tajam-tajam kata-katamu, cicing tong riweuh, seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Kenyataan pahit yang engkau rasakan wahai perempuan. Datang boro-boro ibu abdi gesok ngalaman nyeri hati ku salaki. Taroskeun takapun bibi kabe epa. Kamari anyar keneh 2 poe teu patanya jeung salaki.
nyeri hati ece. Jaba balik ngaji jauh ti Banten torojo datang ka imah salaki baeud teu beunang ditanya. Ditawaran sagala rupa teu hayangeun. Dirayu ceung teh abi hoyong kopi teu ceung. Hoyong nenen mung ceung. Nyatu kunaon cete abi teh bawa duai ka Umi. Jawab cenah Umi tas di mana? Har kapan tos ngaos dina jadwal ge aya. Tadi teh di Banten. Waduh cenah. Maknya cenah balik ngaji dina mobil eueuh berkat cenah. Eta punten Bu Haji Saadah punten. Punten Bu Haji Saadah. Abdi mah nitip balik ti dieu tong nyieun di pepesayaeun. Daripada pas ajeng salaki mending ribut ayeuna jeung Haji Saadah. Mau kaneng di daerah Karawang Cilamaya biasa nama dina mobil teh sok aya beas 2 karung. Punten Bu Haji eta mah nu biasa. Daerah Karawang Cikampek pokona mah ka ditu tuh ka rengas dengklok tepi ge ka ditu euceu nya ka mana pokona mah unggal ti Karawang teh beas we pasti. Nu atos ieu mah. Wah Bu Haji Saadah tong kalang ngahulang ieu mah nu biasa. Nya cenah Bu Haji adah teu biasa mah nya biasakeun ti ayeuna. Daripada abdi kajeng salaki pas aya sok. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Awas ibu ayeuna aya kecelak hujan, awas lamun tepikeun kangiuhan. Sing era ku Nabi Muhammad bade wafat balas ingat ka umat, ummati khawatir umat sieun cilaka dunia akhirat. Maknya ibu hayang babarengan jeung Nabi, hayang menang syafaat, tuluy ayeuna ngecelak hujan, rek eleh ku hujan. Piraku ari ku bobotoh Persib ayeuna. Era matak abdi mah kajian wae mesin hujan ge moal ek ngiuhan. Bae babasahan ge da terugi. Da anger balik mah bakal dibarokahan. Nyanyahoanan atuh. Eta mah urusan Haji Saadah. Dibayar we syukur henteu we piraku. Lanjut ibu lanjut. Nabi Muhammad bade wafat ibu naon nu dititipkeun ku Nabi? Hiji ummati. Saur Nabi titip punten ari ibu ieu teh umat saha? Sing kompak umat saha? Bahkan urang ka dieu teh dukungan dorongan motivasi karena urang mencintai Kangjeng. Jawab ku ibu jujur, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Tuh ilik aya palurah. Ibu cinta henteu ka palurah? Kupingkeun palurah. Awewe sakilobana urang Cilamaya eueuh nu bogoheun hiji ge ka palurah. Kekuatan cinta kepada manusia, Bu, akan sirna. Yang kuat adalah apa? Cinta Allah ka urang, cinta Nabi Muhammad ka urang ka umatna, cinta indung bapak ka urang ka putrana, cinta urang ka budak sanajan budak geus boga incu, geus boga calaki, geus boga anak anger urang mah nyaah ka anak teh bener teu? Leres teu Bu? Sok dibandingkeun jeung ka salaki mah nyaah keneh ka anak daripada ka salaki. Bener. Salaki ge sarua dibandingkeun nyaah salaki ka ibu ka majikan, nyaah keneh ka anak. Bukti salaki usaha jauh ngabela naon anak pamajikan nu diheulakeun anak lain pamajikan. Salaki balik nyaba nu pangheulana dipangku ku salaki anak atau pamajikan. Osok salaki ece mangku ece heula. Salaki ningali budak morosot calanana ku salaki dibenerkeun da balas nyaah ka anak. Tapi tingali ibu salaki ka ibu geus kurang ka nyaah calana ibu nu geus bener ge diporosotkeun ku salaki. Benar tak ibu? Laras tak? Bu, sekali dari ibu cinta ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad balas cinta ke urang ka umat. Bade wafat masih ketetap yang dikhawatirkan adalah ummati soksian urang dia cilaka dunia akhirat. Makana lamun ibu hoyong salamet dunia akhirat sing inget tong sombong kanu nyiptakeun dunia. Urang diciptakeun teh kusaha? Ku Allah dunia tadi diciptakan ku saha? Allah mau nyiptakan dunia, Allah mau nyiptakan ibu jeung bapa. Mun Allah tidak pertama menciptakan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bu, ibu, makana titip ibu urang cicing di negara Republik Indonesia. Sing kompak ciptaan Allah Subhanahu. Bari urang teh geus merdek. Titip ibu jeung bapak sing bisa ngajaga 17 rokaat lain Agustus. Kumaha palurah ieu warga Aredan kieu kerajaan jadi 17 Agustusan. Naon ari euceut teh? Ye, kapan Isra Nabi teh minal Masjidil Haram ilal Masjidil di Masjidil Aqsa teh ditaekeun ka Sidratul Muntaha. Di dinya
salat 17 rakaat lain 17 Agustusan. Matak lamun ibu hoyong selamat dunia akhirat mung cilaka jaga lohor sabaraha rakaat? Kompak asar, maghrib, isya, subuh. Di mana salaki mah salatna berjamaah? Sabab hasil salat tadina isrona minal masjid ilal masjid, ti masjid ka masjid. Nabi Muhammad diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil. Eta punten Bu, begas salaki teh jurungkeun sinadaekeun ka mana? Cager henteu salaki ibu jurungkeun. Sehat henteu salaki ibu jurungkeun. Tong boro-boro nu cager salaki kudu ka masjid. Salaki ibu gering paksa sing daekeun init ka dokter ecek. Atuh gering-gering sina ka masjid ngadoreksakeun nu cager. Mu pada digotong ku ecek salaki ka masjid. Ibu, Bu, tanaga salaki, tanaga ibu tong dipake sombong. Ari ka sawah ka kebon salaki meuni jauh mampu suku dilengkahkeun. Loba ayeuna jelema sombong ku tanaga suku dilengkahkeun ka masjid deukeut ngadak-ngadak lumpuh. Bener. Bener tuh. Da cenah sok loba godaan wajar kana kahadean mah loba uji, loba coba, loba rinta. Mata orang terus-terusan pengajian teh supaya kuat komo lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan. Kumaha palurah yeuh jeung karana deui. Aya Haji Saadah jaba. Rana pane teh teh? Nuhun, aya di dieu rana? Uyos Bu, rana randa ge asal ngeureueuh ibadah, ngeureueuh ngaji. Di mana aya rana ngeunah? Ibu nu kumaha aya rana ngeunah teh nu kumaha? Atuh mun ngeunah ge laku. Pugu matak jadi rana ge bau. Datang boro-boro ibu palurah oge sarua dijieuna mah tinu barokah. Ieu geus ngaina kalurah kawalat sia. Jika nek cuma dendam kalurah merenya. Palurah loba nu nyeri hate cenah ye. Hirup loba nyeri. Komo lamun teu kabagi bel. Nu disalahkeun mah Pak R. Majar Pak RT goreng ha. Halah. Nyambung Bu. Ulah heula atuh kah Bu. Ulah. Sing sae bahasa teh nya. Keun ari ka abdi mah kasalaki kudu hade Ibu. Ibu menyenangkan ku bahasa ka suami bakal jadi ahli surga. Amin. Ieu mah harupan salaki ngobrol teh meuni popolot. Meuni poporong. Jamot. Jamed. Bakat. Komo lamun salaki teu boga. Tuh ngaku. Yo, tas rajaban ayeuna ibu tas memperingati Isra Mi'raj Nabi, getol salat berjamaah, diimahkeun bae eceu mah tuh salaki ka masjid, heg hareupeun salaki teh tong beketut tong jamedud. Balik ngaji mah amalkeun ladang ngaji, hareupeun salaki teh ibu engke datang ka bumi sing daek ngadang danan diri. Ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkap. Ida grup iya ya. Nuhun tiung ping sarua balad itu berarti. Ibu salaki ge lain atoheun sieuneun. Maknya balik pengajian rajaban halawang panto ibu geus kieu. Bedul cek salaki teh itu aya bakakak hidung. Nya hidungnya tutung. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kada ibu salat punten Bu mapai jalan ngajugjug ka hiji masjid kapan arek salat teu karasa capena sabab aya pamaksudan hujan angin dor-dar gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Naon tempat nu dituju? Rek ngalakon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun. Naon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun? Salat nu 5 waktuna bereja
jamaah migawena 7 darajatna ganjaran tinu kawasa pamaulah diakhirkeun naon ulah diakhirkeun pamaulah ditinggalkeun naon ulah ditinggalkeun sabab tinggal kewajiban menangna lain ganjaran sawarga teu tinekanan neraka nu karandapan naudzubillah min makana kade bapak-bapak salaki ibu tong kahalang ku hujan lamun hujan make lamun leueur mawa lamun poek mekel maksakeun init ka kurang kompak maksakeun init alus henteu ibu lamun salaki hujan di payung ke masjid henteu tuna we di luar payung nama rek iraha salaki ibu salat mah batur geus takbiratul ihram geus rek tahiyat awal salaki nyengcelek keneh nyanyekel payung dah geus moal bener ngajujung nu aredan kieu moal nyambung tepikeun ka burit oge ibu nu paling ditu bisi tunu ulah maksakeun sok we sare jeung abdi mah bebas bu rek sare-sare lah buun dalamun ibu nu keur ngaji nundutan wajar kompak ibu keur ngaji nundutan ngan lamun abdi keur ceramah di hareupeun ibu nundutan eta mah kurang sare iya ya doraka nyebut kurang ajar ibu Nabi Muhammad wafat kurang ge bakal mah orang kaya orang miskin raja-raja mati rakyat biasa mati apa lurah aya keneh aya tuh ngajentul ibu geus maot naon nu rek dibawa maot ku ibu nu bakal dibawa maut ku urang eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh yeung ibu punten kauning aku ibu soleh teh nami salaki abdi ari euceu nah ibu mah maot teh kalah rek mamawa amal salaki abdi ari amal euceu rek dikasahakeun nu dibawa mah amal mana amal nu bakal dicanak hiji sodakoh apabila anak manusia telah pergi ke alam baka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 yang pertama sodakoh keduanya ilmu yang berguna untuk sesamanya yang ketiga doa anak yang hiji sodakoh jariah kabeneran dia abdi keing amplop judulna sodakoh atas nami mohon doa Cep Rijal Pahmi anu nuju kirang sehat nu nuju teu damang hoyong didoakeun ku ibu bapak sadayana panyawatna enggal digentos di kualoh ku sehat hatur nuhun ka keluargana dilebetna tangtos ieu teh aya artosan da dina ge namina sodakoh ce bu insyaallah bilih aya keluargana Rijal Pahmi anu nuju teu damang ieu sodakohna insyaallah bakal ngalir ka almarhum ka almarhumah keluarga Aa Rizal anu teu damang naon sababna ibu ieu artos ku abdi bade digunakeun kana renovasi pembangunan pondok pesantren Al Abror upami masihan 100 ku Allah digentosan 1 juta upami dina lebet amplop 1 juta ku sodakoh tidak akan mengurangi akan Allah gantikan 10 juta insyaallah baroh tak iya nu bakal ngocor teh sok ibu kongkorong geraja rual geuleuh atuh da ngaji mah hayo we gagaro jiga nu ararateul pedah mah api-api da boga geulang hiji deket BET teh hayo we kieu sok bu tingali Siti Khadijah beunghar janda kaya nikah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibu seep hartana disodakohkeun dikorbankeun ngau ngambil agama cenah ibu acek ibu teh nu ditukang abi hayang mere cenah nu namahan eta ka keluarga Rijal hayang ngiringan ka Bu Haji nuju ngabangun ngarenovasi asrama tah ku panitia sina digelarkeun we sorban bilih ibu hayang ngiringan pahala mah lain
lain jang abdi tapi jang ibu. Insya Allah setiap anu sodakoh dicatat ka ieu bi eta nu purah nyatatna tiap wengi Jumat ku santri diriadohkeun ditawasulkeun saha wae nu sodakoh keluargana upami ibu teu masihan nami dikumkeun nu parantos ngiring sodakoh sing barokah kanggo nu masihana sareng sing dugi ngocor pahalana ka almarhumah keluargana. Mudah-mudahan Aa Rizal Fahmi enggal disehatkeun deui ku Allah. Amin ya robbal. Yuk urang mau shalawat sifat sasarengan Aa tepakan Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil sadayana sifaiha wa nuril absari wa teh haji nging wakadi engke dipandu balik engke wasahbihi wasallim Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil sadayana jamaah nu teu daramang nu karaos dina salira ibu sing diangkat panyawatna digentos di musahan barokah ngaoskeun ieu sholawat syifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Sok ulahnya ibu sodako ibu daripada dipakai meuli kongkoro mah mending keneh persiapkan amal sebelum datang ajal. Lobakeun sodako jariah ami urang salamet di alam bar tah bu demi Allah abdi teu boga kongkorong lain teu hayang lain teu kaduga meuli da ayeuna ge maksakeun meureun kaduga ku Haji Saadah bakal dibere buruh di dieu ngaji tapi abdi lain deui teruskeun ka pun bibi semua ibu fasilitas pasantren pasti ku keluarga menang kieu we ladang ka ditu ka dieu ku kuliringan ngaji. Ari tadi masalah ki abdi lain deui umi engke mah uih ngaos di Cilamaya beulikeun kana geulang atawa kongkorong cek abdi teh teu hayang bisi umi maot ti heula rek kumaha nasib geulang ladang ngaji ti Cilamaya kaburu maot salaki kawin deui mas kawinna geulang eta coba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti mata eling-eling dulur kabeh ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu yuk nu bade ngagelarkeun sorban siap eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole berang penting ulah bisina kaburu pae bisina kaburu pae sholatul tongkeleh ku cai hujan ya Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin sholawat dari sodakoh ami berkah semuanya salamullah ala toha Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin Habibillah tawasalna Bismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin Habibillah ala yasin habibillah taya berang taya raja taya kuring di mana aja to sumbing temenang tempo anak king temenang tempo anak king sholatullah Salamullah ala toha Rasulillah
bin habibillah ala yasin Habibillah ilahi sa Minal amati wal nikmah wa min hamdi Wa min umma bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah salatullah semuanya salawat semangat Rasulillah salatullah Salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Toharodinul muayyad biduhurin Nabi Ahmad Toharodinul Muayyad biduhurin Nabi Ahmad ya kanana Nabi Muhammad ajalikal fadlu minallah Allah Wala, kurang dicek lah Bu, di mana ya padlu minallah angkatkan curug sebat lapan dalam ulah di payungan juga posyandu Bu Haji Saad tos biasa abdi mah hujakan ibu di mana ya padlu minallah angkatkan curug hiji tingalikeun tanda wahdaniyat di Allah sebat lapan hatur nuhun jazakallah jazakumullah kasiron nu parantos masyandur dakoh ibu dihijikeun we engke dikeresekan dibeungkeut talian kin di etangna sareng murang kali santri kayak diupdatekan di ieukeun ditingalikeun ka Ibu Haji Saadah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Di maya padlu minallah angkat curug sebat lafad al. Yuk urang sholawat. Di mana aya yahanana? Ibu lambaikan tangan baca iya hanana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk Ibu doharodinul doharodinul muayyad biduhurin Nabi Ahmad iya kanana Nabi Muhammad curug lah siapkan iya hanana doharodinul muayyad biduhurin Nabi Ahmad doharodinul biduhurin siap curug iya kana Nabi Muhammad dalikal fadlu minallah Allah ya hanana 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 Allahumma sholli wa sallim wa barik ya hanana kemenangan mudah-mudahan ibu jantan hamba Allah jam ayeuna dikempelkeun ku Allah hakikatna sing menang di payun Allah jaga dikempelkeun di surga na Allah Amin. amin ya rabbal alamin kade nitip jadilah wanita soleh sanajan salaki geus aki-aki ku ibu balik ngaji ladang peringatan Islami Raja Nabi salaki teh kudu loba dicintai sepenuh hati dicium wae malecet jeung dicium geus moal bener jeung grup nu ari mah tita tadi geus kabeh nyebut kurang ajar geus araredan komo ayeuna kahujanan leuwih edan abdi power balik ti dieu jadi ka bawah GR punten Pak polisi pangtewakeun grup nu ieu sabab nu pangtarikna kabeh nyebut gelok saha wae nu nyebut gelok kudu dicekel tong dicekek pae Bu kade salat salaki berja lamun leuleus bere pita nih daikeun ka mas mun loyo mun kedul kebluk tak eta mah ku ibu kudu loba dibere sumanget lain susu atuh dibere susu mah kalah ngagengel di ieu mah cek geus moal bener nggak jadi pasar teh kieu Ibu angkat ngaos ti bumi ka dia mudah-mudahan sing dihampunkeun dosa. Da urang teh rumasa jalmi barogado. Komo awe
panggede-gedena kunaon awewe sok gede dosa sabab awewe sok gede hilap sanes itu naon ari ece jijikana kitu teu para rubuh teu nyara ramung akan bae nu ngajawab ece nu nemal ece heueuh nu doraka ece nu gede hitut ece gas lah abdi bade teras ngabujeng angkat ka Bogor karsan wengi ayeuna di Sukajaya Cigedug ka Ciampea ka ditu uyos teu naroskeun oge nya kedah nama da jadwal ayeuna teh ibu abdi teh di Sumedang kedah nama tapi kunaon abdi teh ka Sumedang sanggeus dipikir-pikir abdi rek naon ka Sumedang da eueuh nu ngonang itu matak da ka dia mah puguh di onang ngacaprak oge asal balik jadi payu kana doa ti sarerea taya Bu Haji Sadah nu goreng sangka mah grup ieu tah pokona mah teuing da grup ieu mah kudu diruqyah ieu teh aya nu make baju beureum abdi maka dia demi Allah teu niat rek neangan duit da abdi teu leungit duit ngan abdi mangiring bingah ka Bu Haji Sadah sugan jeung sugan da ari jeung dulur mah ece nya puhun jeung teman dekat sugan we balik ti dieu teh jadi namah-namah dulur ece jan ai ece tepang kapan sareng perjuangan di payun lami sareng Bu Haji Sadah sasarengan sareng Bu Haji Ana sareng Bu Haji Mirna pokona mah luar biasa ayeuna teh lagi bernostalgia insyaallah ku seueur baraya pang tepang sareng urang Cilamaya berkah silaturahmi abdi dina dinten ayeuna ku peringatan Isra Miraj Nabi abdi wangsul deui ka lembur ka Tasikmalaya ka kampung Neglasari asli ieu teh moal hese narima amal kasayan muhun sah geus semua leres ece ya maka da diinfus ece puyuhan palurah sabar ngurus warga nu aredan kieu atur nuhun taya Bu acuk hideung tiung naon ieu teh ping taya teh ciri khas travel PT Taza Mulia Barokah teh tiungna kitu batikna tuh itu seperti si Bapak insyaallah aya keberangkatan deui Bu Haji Sadah kapi Januari pangintennya Bu Haji Januari da ieu mah seueur wae jamaahna mudah-mudahan Bu Haji Sadah sing semakin barokah namina gitu saada itu kebahagiaan ibu gesing bahagia kan beda ibunya ari bahagia mah relatif gitu tong ningali harta tong ningali ayeuna banda da teu jadi jaminan loba harta nu jadi bahagia mah ku akhlak anu mulia bukan ku logam mulia dari abdi ge loba tatangga ece unggal poe dahar sanguna ayeuna di rumah makan ampera dengan sanguna lauk nila caina ge aqua gelasna pisensa gulangna ge meuni loba tiungna ge merekna meuni beda-beda rupa-rupa aya Joya aya Eljata aya gelombang cinta tapi rumah tanggana ibu teu bahagia da salakina kagoda ku awewe SMA ibu kebahagiaan bukan ada di materi tapi ada di yakin ibu rumah tangga mau bahagia sanajan ku salaki unggal poe dipangmelikeun emas tapi salaki selingkuh jeung ceuimas mending kana jiga emak mending kana jiga ibi unggal poe nginum ci enteh bari tapi suami tidak pindah ke lain hati aku mah happy Allahumma sholli wa sallim wa barik makana syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan yang ibu sudah melakukan yang terbaik berangkat ke Pangolsan dina Pangolsan aya sholawatan aya ngaos Al-Quran bahkan ibu dilengkapi ku sodakoh sing janten amal kasayan kapenak pahalana di akhirat bahagiana sing kapenak ku ibu di dunia ayeuna keneh amin ya robbal alamin sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten kasadayana cipeueuh jalan Cieuri meuli kupat di abonan pepeueuh pami marulih ulah ngupat kaawonan hapunten ibu nu pahih ditu abdi teu rada teu kapahih ditu sabab keudana ge ibu nu ngelehan ke belah dieu da di dieu teh lowong keneh hampura ece hampura teteh mudah-mudahan tenggerangan berkah kanggo sadayana ditepangkeun urang ku Allah hakikatna ayeuna sing ditepangkeun ku Allah urang Cilamaya semuanya dikumpulkeun barakja dunia akhirat dikumpulkeun dugikeun ka surga amin ya robbal alamin buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Quran jeung maca sholawatan aminan buah kaliki mesra di parapatan mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan terima kasih atas dukungan semuanya hapunten Bu Haji hapunten panitia abdi sanes nyuhunkeun tapi ngawartosan sabab nu atos-atos janten pengalaman nu teu acan ulah jadi pikiran mangawe kanu atos nurutan
abdi ngahaja ngobrol kitu supados aya persiapan bisi aya beas nu can di karungan matak ti ayeuna di emutan sabab manusia sokeuna ku kapoho matak tadi ge gede hilap lain gede hitut. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dua kali ki misal di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan sanes teu hoyong dipanjangan namung waktosna parantos teu nyakapan keuna ku paribasa si kabayan meuli kina ti Cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji nalila teuing ieu beuteung enggeus abdi mah teu ngajawab kitu nu ngajawab kitu mah ibu berarti ieu nu hayang dahar. Mudah-mudahan semua majlis taklim nu tergabung ku Mawaddah Majlis Wanita dan Dakwah nu aya di Cilamaya semakin jaya semakin tambah barokah. Ingat, siapkan amal sebelum datang ajal. Perbanyak sedekah jariah biar kita selamat di alam barzah. Hatur nuhun ka Teteh Haji Nina nu gaduh Travel PT Taza Mulia Barokah karena abdi seueur pisan anjeunna kasayan dari tahun 2019 abdi gabung sareng PT Taja karena PT Taja Bu Haji Nina ka abdi teh tos asa kalanceuk abdi ka Teh Haji asa karai sabab Teh Haji kapun biang teh meni sapertos kamamah bahkan kamari ge sasi kamari namanya sabara teu acan 10 dinten duka dua pokona mah mingon-mingon kamari abdi namanya wangsul pun biang nuju teu damang oge ku Teh Haji Nina teh diangkatkeun mamah hayu cenah gratis da sok mamahkeun karasantos asa kasepuh asa karama kapun bapa sareng kapun biang teh margi ibu ramana Teh Haji Nina tos ngantunkeun doakeun mudah-mudahan di alam barzahna sing ditempatkeun mih sareng apana aya dina taman surgana Allah raudhatun min riyadil jannah amin ya robbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uis.